sengsara, aku sengsara, oh karena janda. Bangun tunuh siapa? Soalnya orang sebulan ya can sare. Bisa sare? Kudu peduli karena keamanan lingkungan teh. Hor, ai tunu mah kumaha? Da tunu mah teu karasa ku batur. Aku suka banget sama janda muda, janda muda. Al. Hey guys, atuh aing arek patroli. Gaya cik. Ieu. Naon disu teh? Pemuda mah kudu jadi pelopor. Anjing nyeri. Sana di halangan siapa? Iya gini. Anjing sia bangsat. Kau mana arek jahil ka urang lah gitu cara Tuh. Anjing salah. asa muriding bulu bitis ya. Kudu maca doa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an uhrija zakatal fitri fardhulillahi ta'ala wa kunta wa kunti wa jurag wa jurig waliul hakim. Jangan aing bangun nama. Mingsieunan jelema aya mah teu sarieunun geuning. Ieu teh jelema teh loba anu kapangaruhan ku teknologi ieu teh. Teu sarieunun geuning kurang disingsieunan teh. Ngobrol dah bau. Tah. Sok daiping. Tah kitu. Mae teh ame katempo jeung urang teh keluargana pan mae teh dulur ka urang teh. Naonna? Dulur. Dulur ti sa? Mae teh dulur ti saurang lemos. Mae teh. Aing teh galau ditinggalkeun ku janda muda. Naonana ditinggalkeun ku janda muda. Sarua? Heueuh sarua maneh teh meureun da dulur. Da sanasib jeung urang maneh teh. Geus we dulur. Bau naon ieu teh? Si haram jada, dasar manusia, gak ada akhlak. Ngebon tapi kudu produktif naon di dieu teh aya kalapa sawit, aya korma, leunca, cengek, naon we geus hasil mah da. Da jelema mah kudu aya kadaek, kadaek mah moal daharan. Aduh, ayeuna teh geus tanggal 32 Juli deh. 2 poe deui meureun ieu ka Jatuh Tempo ieu. Setoran imah can kabayar. Ieu mah kudu kasih bontot nya. Teu boga udud, teu boga dahareun sugan we si bontot mah aya solusi. Jadi kunci kieu jelema teh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum.
Dari ya sih tadi ya. Mau pakai helm gitu. Ke mana touring? Lain bakat kucang hari ke bulu dapat duit. Nasib jadi setan teh jomblo job ku jelema teu dipikasieun. Kayak orang ngobrol ya. Ji Kunaon itu? hese bantuan dewek Pos Bon, ayo. budak lalampahan Eh, ampun nyari. agung. Udah Bon? aku ya Oh, alhamdulillah. lain tadi mah gampang. Kulaweun. Gusti kunaon abdi teh menang ditakdirkeun jadi setan ari kieu mah geus we atuh urang teh dijadikeun jadi manuk piit. Kumaha tuh urang ayeuna? Menurut orang mah kieu ayeuna mah da tadi teh geus ngadenge kabar urang teh deui bahwa setan teh nanti keur ieu kertes CPNS. Oh, ulah diganggu atuh karunya betul. Heula nama doakeun lah manehna sing sukses Sing lulusnya. lulus Heeh. nya konfira lagi urang deui anu sing maju ka hirup ka Amin lah mudah-mudahan. Jauh tuh, lumayan. Dasar rezeki anak soleh.